Oke guys, sekarang kita lagi nge-review tetangkalan guys. Allahu Akbar, nak kenaon bang? Cicing goblok ulah ibu, aing keur main slot dengan sinyal, dengan sinyal. Ulah ibu rek head, kayak ku aing si aing menang mah diberek ku aing 1 juta 2 juta mah. Ulah ibu cicing keur dengan sinyal ya, kalus ya, kalus ya, kalus ya. Allahu Akbar. Aduh, aing teu nembak, teu nembak, teu nembak. Ek alus, cicing ya, cicing. Tembak, tembak, tembak. Goblok, teu nembak. Cungur. Tembak, goblok, tembak. Tembak. Goblok, teu nembak, anjing, bentar. Goblok tengah bentar sih ya goblok ku aing di jabrot sih jius anjing.